Naon anu ku urang didoakeun, naon ku urang anu didugikeun, yu aminuna malaikat, ku malaikat diaminan. Amin, amin, amin. Tah sok tinggal. Gigireun murang kali gigireun urang dicanak ngaos. Ya Allah, cing soleh pun anak. Diaminan ku malaikat. Ibu nyanak saroge cekel leungeun saroge. Nya cing pageuh bisi lesot. Bari dicekal ku ibu teh kemudian doakeun ka Allah, ya Allah pun lanceuk cing sehat, cing digampilkeun rezekina, cing soleh. Keun teu kudu diaminan ku salaki. Lamun salaki ngabetem wae malaikat mah ngaaminan. Ku ibu tong diciut mending ngabetem wae didoakeun teh. Keun wios. Bapak juga sama. Kenapa? Karena semua majelis-majelis ilmu itu tidak akan lepas dari pengawasan para malaikat. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, surat Muhammad ayat 7. Bagaimana kita menjemput pertolongan Allah. Da jalmi bu, teu aya nu ieu Pak jalmi, aya pasti peryogi bantosan jalmi mah tong boro-boro sareng Allah. Jalmi jeung jalmi wae butuh. Kenapa? Kalau manusia sudah tidak membutuhkan orang lain, berarti dia ada ketakaburan dalam dirinya. Tong bujeng-bujeng ibunya ya, ayeuna anu berat. Urang wae seuri eueuh batur mah masalah. Lalau ora sok seuri eueuh batur. Nya, ibu ya bapak lempang bari seserian sorangan. Kan eta aya kunaon cenah? Kamari mah teu kieu. Tuh, tinggal. Kenapa? Karena butuh orang lain, butuh teman, apapun butuh teman. Begitupun kita punya masalah. Semakin dia dekat dengan yang Maha Penolong, An-Nasir. An-Nasir itu siapa? Allah. Maka dia akan cepat ditolong ketika ada masalah. Nah Ustad, dajalmi mah buka perluanan tilu. Kenapa? Ada yang 3 dibutuhkan manusia. 1 keperluan lahir, 2 keperluan batin, yang ketiga keperluan intelektual. Itu dibutuhkan oleh kita setiap hari. Matak urang, bapak-bapak ibu lamun jauh sareng An-Nasir anu sok nulungan ka urang, moal tiasa. Kamari tinggal aya jalmi ngajerit, ari eueuh nu ngadenge. Keur naon tarik-tarik teh ngajerit, tapi begitu ada orang yang ada di pinggirnya, maka dia akan ditolong. Untuk itu kita akan mencoba Ustad naon wae anu bakal mukakeun panto-panto pitulung Allah. Saya berdoa untuk jamaah yang sekarang juga menyaksikan walaupun dia live streamingnya di tempat gempa, karena ada yang WA kepada saya. Pak Ustad saya di tempat di posko gempa, tetap menonton hari malam ataupun hari Minggu. Dan kita pun bu didoakan oleh mereka. Urang ge doakeunnya aranjeuna. Geuningan keur gempa ge lalajo keneh hoyong ngaji. Ari urang nu teu gempa areureun ngaji teh. Batur wae tinggal keur gempa wae hayang ngaji ieu teh nya. Nah sing teh ieu ari nu teu dibarena naon ku Allah teh ditulungan keneh. Dia kemudian tidak terpikir untuk begitu. Usah doakan ya yang ada di posko semuanya yang sekarang nonton. Mudah-mudahan semuanya sehat. Kemudian cepat mendapatkan rumah tinggal ya, itu aja yang mereka butuhkan. Mereka butuh itu sekarang. Ya. Ayeuna teh dugikeun ka anu nyarios, abdi mah hoyong uih di kabumi we cenah Ustad. Teu hoyong naon. Nah, begitu. Dari urang geus boga imah ngadon laliar ti imah. Tingali batur teu boga imah, hayang boga imah ari urang geura ngadon acolok-acolokan we. Ya, gitulah. Jadi tos teu nyarah rambung ayeuna teh jelema teh. Tos teu nyarah rambung. Ya ibu bapak bagaimana? Karena ada 3 kebutuhan yang kita butuhkan. 1 lahir, contoh paru-paru. Dia perlu suplai udara. Kalau tidak dikasih oleh Allah udara, orang mau bisa ngarenghap. Saturasi oksigen akan rendah dan orang bisa meninggal dunia. Ketika terjadi penyakit yang menyebabkan saturasi oksigen dia itu rendah. Bu masuk ICU pak, kemudian diinkubasi, lalu kemudian apa? Dia meninggal dunia. Kenapa? Kita butuh bantuan dari udara ini. Agar paru-paru kita itu apa? Berjalan. Sok tinggal ku ibu, iya tinggal. Iya teh. Lamun teu aya dipasihan ku Allah nu kieu paru-paru urang eureun. Nya. Ini endah kieu tinggalnya siga di New Zealand. Ya. Suun. Nya New Zealand teh sisi jalan. Nya jeung sisi ya sisi kebon awi. Tapi alhamdulillah di mana kita akan menemukan coba cari ke luar negeri, cari ke Eropa. Sok tinggal aya pengajian. Modal sisi wayah kieu moal aya.
Kenapa? Karena itulah yang harus kita nikmati. Kita hirup udara dengan nikmat. Kenapa? Karena suplai udara ataupun paru-paru kita akan bergerak. Saturasi oksigen saja kemudian direndahkan oleh Allah. Maka oleh Allah diambil rohnya dan oleh Allah kemudian diwafatkan. Dan kita di sini diberikan pertolongan oleh Allah. Penghirup. Sok bu, pengen ken baik gigireun urang, ken baik. Ulah ditararahan. Nya, ken teu naon. Sabab naon? Da ieu mah anugerah ti Allah. Jantung perlu darah, 24 jam tidak boleh berhenti. Dia harus terus dipompa jantungnya oleh darah. Hentikan oleh Allah ataupun darahnya, maka jantung itu akan bermasalah. Kemarin ada teman bu, kemudian apa? Tos diring 11 jantungnya. Ustad doakeun abdi cenah. Abdi nuju diring di ayeuna nu kasabaraha anu ka-11 ari sinten loba teuing. Sumun senada abdi tuh katina naon padahal barang tuang teh abdi teh apik cenah tinggal tuangeun tara nuangan anu minyak-minyak tara tuangeun anu ieu bu opat sehat di mah sempurna. Saya tahu orang itu tapi kamari diring 11. Duka ti mana penyakitna teh? Cing teh boa loba pikiran cing teh. Cenah teu mikiranna naon? Eta cing teh katingali da biasana mah tina pikiran lamun teu tina tuangeun mah pan opat sehat di mah sempurna. Henteu teu mikiranna naon cenah abdi mah. Eta aya sugan di bumi teu mikiran bojo eta. Gitu. Jadi artinya apa? Ada semua. Akhirnya ku Allah teh dipasihan. Kenapa? Suplainya itu dihentikan oleh Allah. Jebret. Kenapa? Jadi jantung kita perlu suplai darah, perlu pertolongan dari Allah. Ku Allah dikitu ungah dinten ieu teh si darah teh kana jantung diputer. Urang mah teu apa di jerona kumaha, tiasa ngarenghap, tiasa urang tinggal buka itu ka dieu karena apa? Karena kita ada pertolongan. Kebutuhan lahir kita itu sudah ditolong. Inilah yang disebut dengan pertolongan Allah langsung. Otak perlu oksigen. Berhenti oksigen ke otak kita, ibu bapak akan berhenti berpikir, akan berhenti kita melakukan aktivitas ataupun otak kita. Mata otak ge peryogi oksigen ka dieu. Lamun teu aya jangar, migrain, vertigo, kanker otak itu karena kekurangan oksigen ke otak kita. Dugikeun ka aya jamaah, Ustaz abdi teh tiasa heuai tos 2 bulan. So kabayang, teu tiasa heuai 2 bulan. Eta teh sapertos dicocokkan ku ieu ku paku cenah. Di parios ka dieu ada penyumbatan di urat yang suplai oksigen ke otakannya tersumbat. Eta teh teu tiasa heuai Bu. Lamun oksigen kana otak teu lancar heuai 2 bulan teu tiasa. Ayeuna teh tiasa heuai disuntik. Sakali nyuntik 5.500.000. Jebret disuntik heuai sakali, tapi anger we nikmatna heuai disuntik jeung alami beda Ustad. Naon bedana teh? Anu disuntik mah bari mikiran duit. Ari nu alami mah teu mikiran duit, asal hanya heuaina we. Matak saur sim kuring bade naon deui atuh ieu teh. Matak lamun ditaros ibu ari saroge seueur artos, cenah calaki abdi mah tara boga duit, bilang heula heuaina. Sok tinggal itu geuningan teu aya heuai 5.500.000. 2 kali heuai 10 juta atau 11 juta. Berarti lamun salaki 10 kali heual sapoe sabaraha? 55 juta. Sok hoyong salaki loba duit tapi teu heuai. Tapi hoyong anu heuai wae tapi tara boga duit. Tah eta hoyong anu usad abdi mah caroge teh loba heuai, loba duit. Doakeun ku ibu, doakeun ku sadayana. Kenapa? Karena ini, itu baru oksigen. Belum lagi ginjal. Ginjal perlu suplai air. Yang itu setiap hari harus masuk. Berhenti saja suplainya, manusia akan gagal ginjal. Ku Allah teh diputerkeun caina ka dieu. Liren we Bu tinggal. Ku Allah teh kitu. Matak naon deui atuh? Kebutuhan lahir kita itu kalau tidak dibantu oleh Allah kita akan rusak. Matak alhamdulillah kudu syukuran we eta. Belum lagi tuur aya sumsuman. Sumsumna aya masalah nyeri tuur. Nya ngaji teu kaop lila teuing. Sagala cing dararekdek. Nya teu kaop lila ngaji teh cing dararekdek geura. Ari senam 2 jam kuat, ari ngaji ieu teh apa dah dikeresakeun ku Allah teh. Ieu peryogi ramo tinggalnya lamun ku Allah teh dipasihan Bu. Naon apa saraf-sarafnya ku Allah digerakkan. Semua itu lahir ada kebutuhan yang kita lakukan. Yang kedua, kebutuhan batin. Peryogi bahagia? Peryogi. Sekali-kali sedih peryogi?
Lan Pak peryogi sedih Bu sekali-kali. Peryogi ngarah apal kumanya bagja. Makanya saya pernah menerangkan lamun aya jelema nyeri hate Bu moal ngarasakeun kumaha nyerina hate lamun can pernah nyeri hate. Sok kudu nyeri heula hate urang hiji waktu bakal karasa kumaha nyeri hate. Engke di mana ngabejaan batur ge urang geus apa nyeri hate teh kitu Neng. Mage keur pernah nyeri hate teh. Ieu pokona karasana belah mana mah nyeri hate teh. Pokona mah di dieu tah cenah. Belah dieu teh bahana pokona mah ieu we. Ari mana nyabak ieu da artis ge nyabak ieu lamun nyeri hate teh cenah. Makanya begitu. Tadi mah ataupun kemarin saya ngaji ada ibu-ibu, dia pintar Bu. Dia dokter dan nanya, "Ustadz, kenapa rata-rata Indonesia katanya itu terlalu gempa pada bulan Desember?" Desember Januari. Kenapa? Iya betul, secara teori ilmiah adalah apa? Karena emang bulan Desember rawan gempa. Bulan Desember Januari itu begini Bu, siklus air hujannya turunnya lagi lebat. Dan artinya pergeseran tanah lagi hebat Pak ini. Makanya itu bulan Desember. Anu kaduana aya lagu Desember kelabu. Nah nya tanu sok nyararanyi eta matak Desember kelabu ngareleuweuh teh kitu. Jeung lagu eta atuh sing teh. Nya sok atuh ngalagu nu rada bunga Desember teh. Tah lagu eta nempikeun ka jadina dilagukeun ku kabehanana. Jadi we unggal Desember Januari Indonesia gitu. Nya tah eta. Atuh mun kitu masalah lagu, lain salah lagu. Ngan laguna diresapi, da lagu mah Bu lamun diresapi Pak eta teh sok kajaradian dina hirup. Sok geura tingali aya salah alamat, aya arti, salakina teh salah wae. Nya teu kudu diterangkeun ngaranna mah da geus ararapah. Salaki ieu salah alamat teh salaki salah alamat teh. Da bohongana salah alamat nya. Betharia Sonata pan nyanyina naon? Pulangkan saja kepada orang tuaku. Pan dibalikeun ku salakina. Nepikeun ka aya artis ngalaguna termiskin sedunia. Ayeuna teh ngontrak we unggal poe. Atuh da bohongana matak nyanyi teh cigina anu naon anu jadi rezeki kanggo urang. Walaupun sebutnya mereka nyanyi itu dibayar mahal, tapi sok kajadian dina kahirupanana. Bujeng-bujeng Bu ngadoa nyanyi wae ari di hatean mah eta teh geuningan bakal kajadian. Tah ieu disebut kabutuhan batin. Sedih perlu, bahagia perlu. Kemudian ada orang yang dia merasakan sesuatu, wayahna we da urang boga hate, aya batin. Manya hirup di alam dunia teh aya pernah ngarasakeun kitu we. Wayahna we. Pak Ustad abdi menuju Parawan seumni asa kinca teh meni asa glowing. Nah ayeuna geus boga salaki abdi teh cenah asa kieu cenah. Tuh karena apa? Wayahna we da beureuh cocoba ti mamana ku Allah teh. Tadina mah keur Parawan mah mulun bebas pikiran. Geus aya salaki mah buat teuing aya kieu. Wayahna we hate jeung batin diuji ku Allah. Kenapa? Karena ada kebutuhan yang kedua disebut kebutuhan batininya. Nu katilu ada kebutuhan intelektual. Apa intelektual itu? Kebutuhan untuk menerima ilmu. Peryogi ieu teh. Da jalmi taranyar ilmu mah Bu babari poho, babari pikun. Matak sok paksakeun bae teu ngarti-ngarti ge ngaji kumaha engke we. Da sakapeung ngajina ayeuna ngartina mah minggu hareup. Leres eta teh teu ngababisani. Dan Allah betul ada orang yang Ustaz abdi mah anu sasih kamari ngarti teh cenah Ustaz nerangkeun ieu ka minggu ayeuna ka hartina teh. Jadi anu minggu ayeuna kumaha mun kanggo sasih payun eta teh cenah. Eta ngaji aya kitu. Dan leres, kenapa tidak setiap materi yang disampaikan itu langsung Bu orang mengerti. Tapi kita ada kebutuhan intelektual yang tidak boleh berhenti. Makanya setiap hari kita berdoa begini. Rabbi jidni ilman warzuqni fahman. Berarti paham itu adalah rezeki. Rezeki paham. Ya. Sebab ditambahan ilmu tapi can paham can jadi rezeki. Namihan we hapen diajar teh nepikeun ka gelar teh ngaberebet. Tapi ternyata dia tidak paham ilmunya berarti belum jadi rezeki. Tidak sedikit orang yang banyak kelar tapi mencelakakan dirinya dan orang lain. Maka saya simpulkan intelektual otak manusia, ilmu manusia lamun teu dipake dua eta ilmu teh bakal nyilakakeun dirina. Hiji, ilmu bakal nyilakakeun dirina secara intelektual apabila dia semakin banyak menuntut ilmu tetapi dia semakin rusak amalnya. Yang kedua, semakin doraka ka inung bapana.
Awas, lamun budak disakolakeun tapi jadi leuwih doraka ka indung bapana, ieu ilmu lewat sakola teh ngaruksak dirina sakitu. Da jami mah lamun loba nyiar ilmu, hiji kudu loba beuki soleh, na kadua beuki bakti ka ibu ramahna. Itu yang terjadi pada kita. 3 kebutuhan ini Bu selalu hadir Pak dalam kebutuhan kita sehari-hari. Lahir, batin, intelektual. Tong liren urang anu tilu ieu. Ustad, da jalmi sok aya masalah atuh abdi teh. Dinten teu ge aya we. Makanya hari ini kita menjawab persoalan itu. Kalau dalam bahasa yang lebih keren, judulnya The King of Problem Solver. Bagaimana kekuatan memecahkan masalah kita. Aya murang kali lumpat, budak teh lumpat ka ditu, tinggal. Begitu lumpat, budak teh ditajong, kosewa di ditu, indung bapana di dieu. Kira-kira lamun budak eta Bu bade dijungjungkeun ku ibu ramana peryogi waktos teh. Peryogi Pak, non margina, sabab budakna di ditu. Nya da jauh, mata cekin. Bapak itu si ada itu sinaragra, non labuh. Ya atuh sana kumaha itu gewas sana hudangkeun. Atuh da jauh ujung ku bapak, lumpat heula ka ditu. Tapi lamun murang kalihna anjeunna labuhna digigireun moalami di kitu we. Kartos maksud Signuring. Ieu teh Allah teh di dieu. Lamun urang ngajauhan, di mana aya masalah, Allah peryogi waktos ngahudangkeun urang. Nah meuni hese wae dihudangkeun ku Allah teh keur jauh tinu ngahudangkeunana. Da lamun caket mah moal langsung digugahkeun kitu. Sok geura sakitu geura kaharti geura sok. Nya. Usah teu kaharti keneh berarti belet. Sakitu geus dibere contoh, anu teu kaharti, cing saha nu belet? Ngahaja dicontohan teh ngarababari kaharti, geus dicontohan keneh. Sok sakali deui Pak, sakali deui bunya. Murang kali nuju dilahun ku ibu, terus ceurik di mana yang enen, langsung dipasihkeun. Geplep langsung, moal lila, naon sababna? Da keur dilahun budakna. Tapi lamun budakna di ditu, inungna keur nyeusehan di dieu. Alah sia budak ceurik, pan lumpat ka ditu. Kemudian perlu waktu kan? Sabaraha ngajeritna budak, mungkin 2 menit, mungkin 1 menit kumaha perjalanan. Tapi budakna di dieu mah teu kudu memenitan, detik. Nah jami teu dihudangkeun wae ku Allah. Lami ustad abdi teh diguahkeun ku Allah teh. Bongana jauh teuing tinu ngagugahkeunana. Sakitu we enteng. Atuh lamun loba masalah teh cing caket jeung nu ngagugahkeunana. Ulah tebih teuing. Lamun tebih kumaha wayahna we. Asa teu beres-beres na abdi teh hidup teh. Lain teu beres-beres, jauh tinu ngabereskeunana. Kan jalmi teh usaha teh anu bureal bun celik aya, anu burialan aya. Ieu mah haber we bun celik. Nu ieu ngaburial rezekina teh. Nah cenah usaha eta mah jalmi teh asa buburialan, tapi cenah ada ku abdi katingali tara deukeut jeung Allah teh, istidraj ngaranna. Tapi nu ieu mah caket cenah abdi teh cenah siga caket padahal anjeun teh jauh. Sakitu. Nah, bagaimana agar pola itu? Makanya di sini kita akan belajar pola menjemput pertolongan Allah. Intan surullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Kalau Anda menolong Allah, Allah kasih 2. 1, ditolong ku Allah langsung, nu kadua ku Allah bakal dipasihan kekuatan dina hirup. Jadi urang mah hiji ku Allah dipasihan 2. Hirup bakal kuat mayunana naon ge. Da teu enteng ieu teh Pak, aslina teu enteng. Tong bujeng-bujeng gaduh masalah abot. Anu leutik wae urang sakalieun aya budak aya masalah, da eta teh ya Allah mun asa ka dieu teh raranteng kana urat sagala. Apa yang harus kita lakukan? Ada 4 poin. Nah, termasuk nanti kita pada masa-masa sekarang yang konon katanya Indonesia ini menempati peringkat kedua sekarang negara yang akan mengalami gempa berturut-turut. Tuh tinggal simkuri mah ngabelaan ka dieu tingali teu ka Solo. Nya simkuri ngabelaan ka dieu tah di onang Kulangon Sari mah ka dieu di jugjug. Naon nyaah ka jamaah tuh ka Solo mah henteu disumpingan ku seureung naon da teu di onang. Nya. Gitu. Nah, apa yang menjadi ataupun apa langkah-langkahnya? Yang banyak sawioskeun ka panasan sakedeung.
Cawias yang sehat lah mudah-mudahan. Teh hese panon poe teh. Sanes nu urang panon poe teh. Bijilna ge kumaha Allah we. Ari geus bijil, cenah waka bijil, dewe. Engke deui sakedeung di atuh 7:30 geus beres ngaji. Teu tiasa kitu da cek Allah teh kudu bijil ayeuna. Nya, sakapeung mah ustad nu kapanasan ti heula ngaji teh. Tah ayeuna ustad ada ieu jamaah ti heula. Kali-kali we atuh. Ya. 2 Bu, ada 4. Pertama, wasta'inu bisobri wassalah. Hiji bereskeun sabar, 2 bereskeun salat. Nomor kahiji bereskeun sabar, 2 bereskeun salat. Nomor hiji wasta'inu bisobri wassalah. Engke tinggal jelema nu mereskeun salat jeung sabar bakal caket ditulungan ku Allah. Ustad abdi teh asa teu apal wae ari sabar teh kumaha cenah. Da ku ustad-ustad geus pada nerangkeun ieu teh cenah. Tapi da asa teu kaharti wae, da sabar mah inda sodmatil ula. Begitu ada sesuatu yang kena kepada kita, maka pertama kali kita akan merasakan sesuatu di waktu itu. Kan urang contohan deui nya. Geletuk caroge pupus. Geletuk Pak bojo bupus. Hese Bu rek dipapatahan aya nu sumping. Ibu cing sabarnya, cing tawakal ka Allah. Allah langkungnya cenah ka bapa matak dicanak ge. Ibu bisa nyarita kitu ka dieu. Nu ngalamanana mah beda. Sok engke ge digantihan ku Allah ku nu langkung ganteng teu butuh. Da justru da butuhna ge nu rumeuk. Tapi bageurnya da anger we ceurik eta teh sakitu geus di urang teh dipapatahan kieu. Kieu we ciramai. Pak Bapak teh cing tawakal ka Allah cenah. Keun wae cing sabar naon. Keun bojo mah Allah langkungnya dicanak ku Allah. Keun ke ge aya nu leuwih geulis. Da teu biasa, teu bisa. Ceuk si Bapak. Sok cenah pamajikan maneh nu dicokot ku Allah teu ngarasakeun. Makanya betul as-sabru inda sodmatil ula. Teu enteng mamatahan jalmi nu keuna musibah, teu enteng. Canak ngurang kali ku Allah cek urang teh Allah langkungnya ka ibu ka bapak teu bisa 13 tahun sim kuring mayunan jami dikantunkeun ku putrana dugikeun ka ayeuna ciramai we umun ngiring ngaos da sok nutur-nutur ngaos ngiring budakna teh sok ditungtung-tungtun ngantunkeun tos 13 tahun ciramai we lamun ngilu ngaji teh nah ibu can leungit keneh teu acan ustaz kabayang keneh asa nungtun budak. Oh nya geningan gitu sabar mah kumaha kabutuhan kahartos ibu bapak butuh naon sabar bakal muncul ari teh anu alila jami nyarios anu teu kabutuhan urang mah anger we teu muncul kasabaran eta teh sok tinggal butuh naon ibu nyarios engke sabar bakal muncul nyalira makanya al hajatu tumitul as-sabr bahwa orang ketika disebutkan kebutuhannya bakal muncul kasabaranna da urang ge apa sabar teh ngan ieu praktekna nu hese teh kudu kaalaman heula nya makanya ibu bapak biasakan itu biasakan dulu keun we heula keun lamun aya nu matahan ka urang teh tak ieu we heula olah heula dina diri kenapa karena kita tidak tahu apa yang sebenarnya terjadi pada diri kita. Sakalian tong boro-boro leungit budak. Sakalian ngaji senal leungit hiji ge urang teh pan. Langsung ka DKM. Manawi aya kenceleng langkung. Abdi cenah senal leungit hiji cenah kedahna tanggal waler. Naon urusanana jeung kenceleng sok Pak. Ya. Eta teh namanya senal leungit hiji Bu dugi moal ngaji deui ka dinya abdi teu bere daging kurban mah. Nah atuh cing sabar we atuh. Tuh tinggal di sana batur dibaragi ari abdi henteu pada abdi sok ngaos kadinya moal ngaji deui kadinya eta meuni kitu pindah ka masjid ieu sarua teh dibere moal ngaji atuh kabehana masjid teh mere moal ngaji atuh bukan begitu cok sing sabar sabab lain diantep buat teuing eta teh kaliwat sakalpeung Bu aya tatangga hajat niti diulah misalnya sakitu tatangga lain bisi pohoeun sumping we kadinya damanya atuh menyaan jelema apal ka urang moal dikukumaha. Ibu abdi puntennya teu diulam ieu teh ngan hayang tuang ieu teh. Ngan tinggal nyarita kitu atuh Pak. Nya. Inilah mungkin nilai-nilai itu. Yang kedua bereskan sholat. Saya sering kali menyampaikan di mana-mana. Lamun beres sholatna sok beres sakeluruh pada melanana. Kalau beres mas sholatnya beres sadayana. Makanya Pak bantu pertolongan Allah
dengan sabar dan sholat. Wasta'inu bisobri wassalah. Tapi kadituna kumaha? Wa innaha lakabiratun illa alal khasiin. Wayahna berat kajaba pikeun jalma nu kharusyuk. Tah eta nu kahiji. Sok urang biasakeun ieu nya. Urang diajar sareng Bu, Bapak urang diajar sareng. Jeung simkuring ge teh nuju diajar. Cantang tu musibah itu kena ka urang-urang siap. Cantang tu. Makanya hidup itu harus seperti akar, tidak terlihat tapi menumbuhkan. Ulah urang kabehanana jadi buah, bisi naon? Bisi engke lamun jadi buah kabehanana moal aya buahan lamun akarna eueuh. Ya. Ari mah hayang jadi barua sadayana, hayang dilaluhur kabehanana. Ari akarna teu aya. Keuni urang nu jadi akar we. Keun bae teh katingali ku batur ge nu penting katingali ku Allah. Aya geningan ibu-ibu nu dipotona teh tara hayang katingali di tukang. Ibu atuh cing teh di kapayun. Alim. Ibu mah cenah isin katingali ku nu sanes. Atuh keur naon dipoto nyumput. Aya geura nu beres pangajian di tukang we kieu. Atuh tong nyumput ngarange dipoto teh ngara katingali beungeut. Asa wiosna usad bisiria kitu. Lain bisiria cing teh. Bade moal mun cenah wios sakieu we. Sakalian dipoto teh sabeulah beungeutna teh. Da dugikeun ka ayeuna ngajina aya we Bu. Khusus spesialis di foto bari nyumput. Si ibu teh sabar we. Jeung teu hayang sugan kumaha. Aya deui kitu. Aya deui jalmi teh unggal papangi sok suntangan. Seundang. Ieu teh. Can kasium mah tara dibabariku eta teh. Kita di dieu geus ledeh ka karaha balik. Kusim kuring Bu lamun teu sabar kawayahna we. Keun bae ari lalaki mah ieu geus aya hayang suntangan. Nya, hari ini makeun dihampura ku Allah. Nya. Ieu 17 tahun. Beda atuh bunya. Nah, ieu lain ka usad ucu aya, ya lain atuh. Tah eta ibu. Kumaha usad? Wayahna we Bu. Da jami teh teu sami sadayana. Nu kadua. Man qara al-Qur'an harpan falahu hasanah. Ternyata dalam hadis itu oleh Rasul dikatakan, siapa yang dia membaca Al-Qur'an maka satu huruf satu pahala. Ternyata kata Imam Ibnu Hajar, hasanah di sana adalah pitulung Allah. Ternyata Pak, huruf Qur'an nu dibaca teh bakal nulungan setiap masalah nu ku urang di payunan. Pangian atuh para nabinya upami anjeunna gaduh masalah teh langsung diwangsulkeun deui kana kitab-kitab dan sampai mereka menyatakan di hadapan Allah, tidak ada sesuatu yang aku tidak akan pernah membuka catatan kecuali catatan yang sudah diberikan olehmu. Kabayang kusim kuring jelema nu tara muka-muka Qur'an acan. Di mana gaduh masalah moal beunang. Makanya nanti ada sebuah program, dia buka Qur'an, ayat mana yang dibaca, setelah itu dia akan menemukan solusi di ayat itu. Itu ada yang seperti itu. Ini teori ini sudah dilakukan di negara-negara lain. Jadi ibu baca Quran, ya orang gaduh masalah. Quranna mushafna di dieu Pak, bukakeun begitu breh ayat naon. Lemar kahiji, lemar kadua, nu mayuna kieu engke baca nu kahiji ayat nu pangpayuna naon, engke jeung ayat anu paling dieu naon. Engke teh biasana di nu dua catatan mushaf nu eta teh sok aya masalah nu dipayunan ku urang. Solusina aya di dinya. Solusina aya di dinya. Tapi ieu masalahna maca Qur'an can bisa. Nya lain teu hayang Ustad abdi teh geus 50 genep karek ikro hiji 50 genep ikro hiji grabu eleh ku budak 5 tahun geus Quran keun wios diajar we terus Pak Bapak Ibu ternyata apa kata Ibnu Hajar yang disebut hasanah dari baca Quran adalah pitulung Allah. Sok biasakeun maca WA mah unggal poe nya muka FB mah unggal detik. Muka IG mah unggal detik, malahan aya nu keur populer ayeuna TikTok unggal waktu. Muca Quran mah mun asa berat saayat ge. Cobian emut keneh. Tadi anu dibaoskeun ku Ustad, pangpayuna surat naon? Surat naon? Muhammad ayat 7. Tuh,
eta sakitu we nuturkeun mun aya mau balikeun nerangkeun ayat nu eta teh ibu ge sami tuturkeun dina pikiran urang oh sugan we pahalana sami ya ayyuhalladzina amanu intan surullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum da apal we di dieu mangsul ti dieu teh urang bujol napal cek ustad tadi surat Muhammad ayat 7 bapak lamun aya masalah tulungan heula Allah ku Allah bakal ditulungan malahan ku Allah bakal dikuatkeun dina mayunan masalah naon wae kenapa ayat Qur'annya ada yang pertama adalah apa baca Qur'an walaupun ini sebagian ada orang yang senamanya boga masalah ku maca Quran cobian heula dalin masalahna nenangkeun pikiran jeung hate engke bakal dibuka bu sagala kahirupan urang nu katilu barang siapa yang menolong orang maka oleh Allah akan ditolong biasakeun nulungan jelema lamun aya pitulungan teh minimal lamun teu mere ngadoakeun sakitu we malah lamun aya jelema sok sodako eta teh sok sae da hirup mah sapertos ieu tinggalnya mun aya bola kasti alungkeun Pak kana tembok eta balik deui ka urang da eta teori mantuan jelema alungkeun beuki tarik ka urang mun ngalungkeun anak kieu kita balik nanti lamat gitu nya kan aya rek nulungan batur cing tarik atau cepre ngarang kita balik atuh leuwas kenapa karena begitu teorinya eta teori sodakoh jeung teori nulungan batul lamun urang tarik nulunganana tarik ditulungan ku Allah lamun urang lambat nulungan batur bakal lambat ditulungan ku Allah sakitu we sok hoyong ngadedod hoyong lumpat atuh cing lalumpa nya keterok panto assalamualaikum waalaikumsalam ibu hapunten abdi nujung nyayur cenah manawi jeung teh abdi teh ieu kirang uyah oh neng mangga seueur uyah bisi kirang abdi ge korong asin dibikeun jeung korongna ta bu bisi teh persanten naon bakating ku bager anten neng atas korong nu biosna ieu mama peryogi uyah bikeun uyah bu uyahna mah Pak sakieu tapi buat ku Allah tingali saimah bakal nikmat ngadoakeun kabehanana mama mak ari ieu tadi pan teu aya uyah teh tateuh si neng tatangga mage era-era ge lain teu boga duit ari pek teh kumaha didoakeun ku budak sadayana kitu ketrok aya tamu sumping ka urang assalamualaikum ibu abdi kalersan nuju nyayur ieu teh cenah aya kakirangan kirang naon cenah nya abdi teh cenah sayureunna can aya cenah samarana can aya cenah ieu teh atuh ieu mah lain kakirangan atuh mentak ari boga mah bapak ibu teu naon bikeun oh nya kabeneran itu dina kulkas ieu tos sabaraha dinten teu aya numpang nyayurkeun jung cenah pang masakeun we sugan we kaanggo di ditu mah diringkid ku jalmi teh katingali ku budak-budakna dipang nyayurkeun dituang didoakeun keluargana tah nu kitu eta teh pitulung Allah bakal sumping lamun urang biasa minulung ka jalmi dua bu nulungan jalmi jeung sodako cing tarik saperti ngalungkeun bola beklet semakin keras dapat kita praktekin kira sok coba ya kartos matak ayah hadis nabi nya lamun ayah jalmi gaduh samatan ka urang terus anjeunna teu gaduh kanggo mayar terus ku urang teh mangga we bu iraha we gaduhna unggal poe eta sedekah ka jalmi eta nya dukikeun ka cek Rasul lamun ku anjeun dibebaskeun maka anjeun sarua jeung sedekah jumlah nu eta dilipatkeun dugikeun ka 700. Beuni asa renteng hirup nya. Kartos ayeuna mah. Sok sakieu. Ieu we urang contohan. Kene ulah ieu entong ieu teh tong serius teuing atuh. Santai. Da usah ge hayang nginum. Kocorkeun sakieu. Tinggalnya rezeki ieu milik jalmi. Ari caina mah sabotol. Nang ieu gelasna sageung kieu. Da teu pinuh sadayan. Lain teu hayang ngucurkeun ka dieu ngan bilih ka ditu ka dieu. Satiap anu ku Allah disiapkeun dina botol ieu. Allah bakal masihan sesuai wadahna. Mun wadahna lega bakal dilegaan. Lamun wadahna sempit bakal disempitkeun. Sakitu we.
lamun urang butuh 100.000 da wadahna 50.000 wayahna we moal dibere 100.000 ku Allah da wadahna 50.000 matak legaan wadahna ngarah loba narima ti Allah gitu. Rada arah renteng kadinya mulih ti dieu teh jo langsung baralanya nulungan nu dagang nu icalan ieu sok tulungan da ngadoakeun ibu teu butuh balon ge beuli we balon nya minimal keur saha buating di naon di daguhan ku incu nenek bawa apa alhamdulillah ya tukang balon cenah inget ka incu da didoakeun ku incuna teh cung cenah ngaji unggal minggu ngarah meuli balon unggal minggu ibu teu peryogi madu da aya nu dagang madu teu peryogi asku aya nu dagang isa peseran we nu acuk teu perlu ge beuli we ka teu naon atuheun atuh nu dagangna ge tapi intinya di sana semakin kita keras akan keras kita mendapatkan pertolongan Allah. Yang terakhir ya eta nomor 3 nomor 4 saur Allah dalam Al-Qur'an atau di Al-Qur'an wasyari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard man lajimal istighfar barang siapa yang dia membiasakan istighfar meminta ampunan kepada Allah ja'alallahu pikulli haznin parohan maka orang ini apabila ada kesulitan hidupnya akan diberikan oleh Allah kemudahan ku Allah teh digampilkeun nu tadina sedih jadi bagja non margina dia sudah biasa istighfar meminta ampun kepada Allah wa pikulli daikin makhrojan begitu dia ada masalah yang sangat sulit ku Allah dipasihan jalan keluarna wa yakhruju atau wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib dan orang itu akan dibukakan panto rizki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Kumaha lazimal istighfar. Biasakeun nyungkeun hampura tina dosa anu ku urang dipidamal. Entong diantosan bu dosa mah Pak. Lamun urang ngalakukeun dosa ayeuna engal we. Ngarah naon? Ngarah aya nu teh anu tilu teh. Siapa? Orang ini akan dimudahkan oleh Allah, orang ini akan diberikan rezeki oleh Allah, dan orang ini akan kesedihannya diganti dengan kebahagiaan karena membiasakan istighfar kepada Allah. Ieu we, lamun aya dosa, ya Allah hapunten diri abdi. Matak Nabi Adam ngadoana kieu, Robbana dolamna anfusana wa illam takbir lana nanakunana minal khasirin. Eta teh tingkat nabi komo urang. Nabi Yunus nuju dina jero patuangan ieu lauk ngadoana kumaha la ilaha illa anta subhanaka inni tubtu minad dolimin. Semua pakai istighfar. Kata Rasul terakhir, doa yang paling hebat adalah Anda beristighfar kepada Allah. Keur naon loba menta ka Allah ari dosa teh dihampura mending menta hampura heula ka Allah engke pamenta urang bakal dicumponan ku Allah. Opat apalkeun nya bereskeun salat jeung sabar, bereskeun Quran, bereskeun urang nulungan batur, bereskeun urang istighfar ka Allah. Insyaallah Pak, ieu panto-panto muka pitulung Allah.